Anta sumuh khairul lakum in kuntum ta. Lamun mun manehnya bahwa puasa eta leuwih bagus lantaran naon? Lantaran puasa teh neuk nempokeun batin urang ka Gusti Allah. Nu mantak Syekh Junaidil Baghdadi neangan guru datang ka ieu lain, datang ka ieu lain, datang ka ieu lain, datang ka ieu lain. Plak aya ka panggih guruna. Wah, ieu. Barang kunyana ditaliti teu buka-buka puasana terus bae geus 20 tahun teu buka-buka puasa. Buka teh ngan sakadar lebaran tasek, lebaran tasek, lebaran tasek. Ah. Cek Imam Junaidil Baghdadi, iya, nu kaing kudu di guruan mah. Nyana asup ka dinya ngaguru. Terima, biasa norekat. Beres tamat tidinya hayang puas boga guru. Neangan deui guru torekat teka panggih aya jelema masyhur jasa saat eta. Pohara jasa muridna ge ribuan, kamasuranana pohara jeung sakacaritakeun ku batur teh jada teh ahli Allah diintip ku nyana teu pernah puasa dahar. Bingung cek sejunet deui. Berarti can usul ilallah nyana. Ketika nyana ngaguru dinu pertama kakarak nyana boga hati-hati doang ihtiyat. Geus rada nyai-nyayan ngan encan usul. Begitu kapanggih jeung guru nu kadua. Endek ka guru nyana tapi ieu mah guru tilok puasa. Isuk-isuk ngawudu. Berang seutik dahar. Sore dahar deui. Aya makan malam sagala. Cek Syekh Junaid ai masurna mah pohara muridna rebuan. Tapi kok teu pernah puasa, ieu aneh cak. Jadi ulah ieu aya ngaguru ka nyana. Sedengkeun hayang ieu teh batin teh hayang usul ila Allah. Enggeus ngaguru dinu pertama. Tapi can aya kapuasan ieu manggih guru kup kabehan dituduhkeun ka dieu tapi ieu teu puasa-puasa. Karek datang, assalamualaikum. Ulah sok mang cak guru. Ulah neuleuh daharna. Turutan mama daharna ku sia. Nyana geus kaget. Cih. Urusan puasa mah gampang jak nyana. Ya orae ge loba nu puasa. Hewan-hewan ge loba nu puasa. Yes. Amun endek berangkat ka Allah, endek berangkat tayang usul ila Allah, aya guru di dieu teu kudu puasa jeung mama mah dahar bae. Sejak dia lawan kieu amah. Kira teu jadilah dina hate teh. Hah? Pucar ge ngomong aing teh jadi mah geus indit. Ih, padahal kanyahoan bae. Aing moal-moal geus indit teh kudu mah mama moal maksakeun. Balik deui bae ka ditu ka dusok puasa. Emang di jero hatena deuk balik deui ka puasa. Balik deui nya ngana puasa ka ditu teh. Nya di jalan ge geus puyeng we nya di pan tapi pan nya nyahuan bae nya. Iya aing deuk balik deui nyahun jak nyana. Isi kumaha mang-mang, mang-mang. Balik deui datang da kana kro puasa bae. Datang ka ditu pan teu jadi atuh guguruna ka ditu. Ka ditu deui balik deui. Cak guru nu sok puasa teh. Ulah ka dieu. Hayu ka balik deui ka ditu. Sebab siapa usulna bakalan di ditu lain di dieu. Ulah di dieu. Siapa ngan nurutan puasana doang ibadah nu lain mah teu tu, teu diturutan. Yeuh, aing ka ditu dicerekan ka ditu cerekan. Wah, sakeuna ieu teu beres si kos ge. Hayu ka ditu. Ulah di dieu. Siapa ngan saukur nurutan puasana doang lain ka Allah siapa nurutan teh ka makhluk. Teu jadi mah kos kitu mah ibadah. Allah. Nyana geus terngiang-ngiang Syekh Junaid balik deui ka ditu ka kiai anu sok dahar bae teh. Datang ka hareup, datang ka jugus kieu bae kiai. Hayu sia geura ka dieu. Hah? Hayu sia geura ka dieu. Balik ka ditu sia puasa bae geus sia. Aduh, cenah ieu. Teu beres sia urusan ieu. Langsung jadi sujud da ampura bae. Neuk dihideung neuk dibeureum ku mama mah bae. Wana kula mah neuk guru bae ka geus ka mama. Di dieu mah dahar bae ka jeung. Lah sebodoh. Alah lamun geus kos kitu kudu pasrah. Neuk kumaha teh kumaha pokona mah neuk dahar teh neuk minum bae hayu bae. Sebab usul ka Allah mah lain ku puasa. Lain ku dahar. Usul ka Allah mah ku sofail qulub. Bersih hate. Dahar bae ge ai bersih hate mah usul ilallah.
puasa bae ge ai hayang sugih mah moal husul ilallah. Puasa bae ge ai hayang berkaromah mah moal husul ilallah. Puasa bae ge hayang dihebat-hebat ku batur, bejakeun aing mah puasa bae kitu moal husul ilallah. Hah? Salah sia ibadah ka sih. Geus ku mama bae ge kana kana. Es dar. Dahar. Musdahar. Nama. Aduh, mama. Aku deui nama mah jadi kuali bae wae sih beuh kene. Aduh, umat nu musuh, subuh, subuh, subuh. Ya udah. Geus dahar teh ka pondok, geus sore-sore. Nah, dahar. Dah, jana dahar wae. Ai irah dididikna cek kene. Dahar terus-terusan. Turun-urun dahar dipanggil dahar, terus sore dipanggil dahar, sore bandar kabelah dina terus dididik. Jadi puasa jeung dahar bakal akur lamun bening hate ngan metode doang bahwa lamun urang lapar ieu hate jadi bersih. Aya jelema nu kudu bersih hatena seubeuh bae. Sebab manusia diciptakeun ku Gusti Allah beda-beda karakter. Aya nu mun lapar eleh careuh. Aya nya nama lamun seubeuh peureum bae. Sabalikna aya nu mun seubeuh buringas. Aya lamun lapar buringas geus kumaha karakter-karakter mama murid mama teu kabehna dahar tuh nu itu mah kita puasa bae tuh nu itu mah malah mah aya 40 poe teu meunang dahar teu meunang ieu itu mah tuh saminggu nu teu meunang daharna nu itu mah 3 poe teu meunang dahar nu itu mah sapa sapeuting sakali doang daharna eh potongan maneh mah Juned geus sia mah potongan dahar ayo dahar bae. Oh, cek di Juned aing murung dianggap tukang dahar cek kana teh. Dahar siapa? Dahar. Kobloh dina dicarekan. Moal usul ilallah sia dahar bae mah Juned. Ambo. Cek kana ieu sia jasa ibu dan guru kos ieu jasa. Mana aya wali dahar bae? Eueuh dongengna jeung Kanjeng Nabi na ge baheula caram dahar. Atuh kabelah dieuna para sahabat anu usul ilallah macarang dahar. Kabelah dieuna para tabiin tabian usul ilallah macarang dahar. Eueuh dongengna du dahar bae usul ilallah. Siapa datang ka dengan dahar doang. Jeuh. Cek nya aya aing si kudu kumaha ieu? Teu dahar salah, dahar salah. Korenganan kos kitulah guru mursyid. Maksudna dahar jeung teu dahar teh ka Allah bae. Puasa ulah hayang nanaon imam mun ditanya sia geunaon puasa muasa naon hizib eta salah moal usul ilallah sia geunaon ieu puasa puasa naon aing puasaan hikmat geus 3 taun abeh tamu loba ambalayah neraka jahanam eta sia geunaon ieu puasa abeh naon dagang abeh laku puasa-puasa teu beres etalah puasa-puasa fikih puasa-puasa zahir puasa batin mah Allah. Hiji be. Kulantaran diparentahna ku Allah puasa teh, cak guru Ki Juned. Allah nitahna ngan Ramadan doang. Salian Ramadan mah teu dititah ku Gusti Allah. Adapun puasa-puasa nu lain tamanan Kanjeng Nabi. In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uuni yuhibbukumullah. Nek dituturkeun atuh mah angga Kanjeng Nabi, nek teu bae langsung ka Allah mah angga. Nu pusat mah puasa mah Ramadan doang. Allah tamanu nitah. Iji saja nama Kanjeng Nabi matak sian dek puasa ka Allah dek terpuasa ka Allah ulah nurutan guru iya mah dahar nah jadi guru aingnya dahar bae beres nah sian Kanjeng Nabi Allah ulah sok nurutan manusia ibadah satungtung nurutan manusia eta mah ngaranna ibadah zahir ibadah batin nah hiji be Allah sian Kanjeng guru ka mana Juned. Lamun satungtung nurutan manusia bae moal husul ilallah. Hiji be Allah puasa cak Allah teu puasa cak Allah. Kukumaha ge cak Allah bae ge geura tereh geura ge. Ge geura ge tereh. Hayo.
dipetakeun Syekh Juned teh anggap maneh teh keur ka Mekah. Juned, lamun ka Mekah teh kan kudu make pakaian ihram. Begitu datang ka Baitullah teh maneh teh kudu toaf. Didinya teh kan jadi tamu Allah, ulah jadi tamu Arab. Dirinya maneh sa'i ka Allah karak cukur selesai tahalul. Yeuh awak maneh teh Masjidil Haram Juned. Tah kalbu teh eta teh Baitullah, puterkeun ruh maneh di Baitullah. Jadikeun ruh maneh tamu Allah di diri maneh. Kitu ya, kabeh diciptakeun jangka Allah Juned. Sok lamun urang deka Mekah mah jadi tamu Allah teh kudu make visa, kudu make kendaraan jadi tuh, kudu make paspor, kudu make biaya. Tapi maneh mah hayang jadi tamu Allah sapoe sapeuting bisa 600, bisa 360 kali kapanggihan Allah. Maneh jadi tamu Allah sapoe sapeuting 360 kali kapanggihan Allah. Asal bisa. Sok. Bereum, bereum. Sidakep, sidakep. Cekel hate, cekel galbu. Sok. Rasakeun bahwa di diri maneh teh di jero aya Baitullahan. Wa tahhir baiti an taifina wal akifina. Sok, bersihkeun ku maneh hate maneh. Ulah aya nu narangtung di jero hate. Tahhir baiti qalbu, sucikeun di taifin wal akifin war ruk'i sujud. Ulah aya duniaan, ulah aya makhlukan, ulah aya nafsuan, bersiat toapkeun roh maneh di dinya. Moal kebal ka panggih maneh jeung Gusti Allah kira-kira. Teu kudu puasa. Deuk puasa mangga, deuk dahar mangga. Beda horeng perjalanan batin mah. Urang mun kuari nyaritakeun puasa nu tadi, puasa parentah Allah Ramadan. Melalui pikir. Tadi teh puasa umum, kuari urang naek ka puasa khusus. Ilukeun raga urang puasa. Lamun tadi teu dahar, teu nginum, teu jima, kuari raga urang tilukeun puasa. Puasakeun mata, puasakeun ceuli, puasakeun irung, puasakeun sungut, puasakeun leungeun, puasakeun dubur kubul jeung suku. Sok milukeun puasa. Ulah sadeuleu-deuleuna, ulah sadenge-dengena, ulah saambeu-ambeuna, ulah saleumpang-leumpangna, ulah sacekel-cekelna. Sakumaha Allah ngainstruksikeun puasa? Puasakeun raga urang. Ilah puasa khusus, puasa para solih. Urang lamun geus datang ka dinya bakal ngeunaheun karasana ku urang gerege puasa. Tah, siapkeun ti kuari jang dapur, abeh ulah kaganggu urang. Mana ka dieu? Panggil ku urang pamajikan. Lamun urang mama sini. Sini duduk sini. Lamun urang lembur mah nyai ka dieu nyai. Diuk deui. Aya naon, aki? Nyai jeung aki. Ieu deuk bulan puasa, kakak yang tentrem ibadah. Tah ieu mah urusan dapur, pakaian budak, dirinya kabeh tah geus disadiakeun 50 jutanya. Cak pamajikan, mudah-mudahan bulan jadi Ramadan kabeh. Kadana 50 juta waktu tah 20 juta geus ulah ngagagu-ngagu besi kakak mah itikaf teh besi kakak mah maca Quran teh besi kakak mah kumaha kakak bae tah geus disadiakeun ulah aya naon-naon geus atuh kak teu tawa 10 juta tah ke gampang kurang mah aya kongkorong geuna jual lobek tah eta kan ngeunaheun kitulah para solihin baheula. Abeh tentrem tenang di jero bulan puasa teh kumaha dirina ka Allah. Ulah aya kegiatan naon di jero bulan puasa teh? Hiji bae ka Allah. Mentak Syekh Juned di pagahan ulah kanyahoan puasa, sanajan maneh puasa ulah kanyahoan puasa. Ka Allah bae. Anu nitah puasa Allah, anu neuk ngaganjar Allah nurik narima. Allah ngaganjar ka Allah. Maneh puasa ulah kana kanyahoan. Bahwa mana puasa sok ayo laksanakeun nyana puasa di luar bulan Ramadan sanggeusna puasa terus kadatangan tamu
lamun nyana teu nginum bakal kanyahoan puasa. Supaya ulah kanyahoan puasa, minum. Puasa wali berkosi. Kelamun eueuh tamu poe eta atawa aya tamu ge lah nu kira-kira ngan sagur-sagudak sakedeng sautak saya tiga utik nu nyana moal nyangkeun bahwa nyana puasa atuh teu buka. Kira-kira bakal kebel nyana diuk di dinya mun teu milu dahar bakal kanyahoan puasa dahar. Teu kanyahoan sababaraha taun ge teh Junaidil Baghdadi teh puasa atawa henteu na kusina mah jelema teu kanyah. Urang mah pan lain urang mah. Datang tamu. Dadar. Ayo mang aja dadar. Lagi puasa saya. Aduh, sedikit lagi ini aduh. Namatin deh bangsa 20 hari lagi. Bom habab ilmu kos gitu ieu. Ye, tawa lain urang gajaran kos gitu. Ieu keur carita ka jero ieu mah. Urang mah hese kos gitu teh hayang kanyahoan bae ku batu. Mantak ieu aing sih didengekeun bae sumah encan aya nu ngalem-ngalemnya. Aing ieu geus puasa bae encan aya nu kadenge bu haji anu mah puasa bae. Sia namo kadenya mah hararese sebab puasa tah hayang kadenge kos kitu tah ngeunaheun asa kana aja jantung tararis. Gimana henteu bae tah eta urang kos kitu sumah. Hese batinna hiji bae ibadahna ka Allah nu bakal narimana Allah nu bakal ngaganjarna Allah ulah ditolelir manusia mah sabodokeun manusia. Mun urang bisa bari muasyarah hege ulah kanyahoan ku jelema. Mun teu bisa muasyarah urang nyepi sorangan bae. Lamun nyepi sorangan bae masih kana diudag-udag keneh bae bari urang can bisa hate urang teh urang indit ka mana ka leuweung urang indit ka gunung nyalametkeun ibadah ka Allah doang. Adal mah Allah na mah eta-eta kana di gunung eta di leuweung eta di kota eta cuman ieu hayang embung kanyahoan ibadah urang cukup ka Allah doang etalah nu hese. Mulai Ki Junaidil Baghdadi nelusuri ternyata horenganan ulah kaluar ti parentah Allah disimpulkeunlah dina kitab Ki Junaid kula boga guru dua nu hiji puasa bae nu hiji mah dahar bae. Ketika diteliti nu puasa bae hayang usul ilallah ngabersihkeun diri melalui puasa lantaran kangjeng nyarita laparkeun beuteung hauskeun hate leuleuskeun awak niscaya maneh bakal leuleuh ka zat Allah ateh maneh puasa guru kula nu hiji dahar bae caknyana ulah sok nyeun-nyeun ibadah dahar diparentah asalkan ke Gusti Allah ke, daripada orang puasa kemudian jijeunan ibadah tanpa diparentah ku Allah engke urang boga rasa aing mah hebat jasa padahal lain diparentah ku Allah asa diparentah ku Allah cilaka sia moalul malusul ila Allah nyana mah dahar bae ka dituna artinya dahar ge iraha dibutuhkeun dahar iraha dibutuhkeun nginum eta lah nu diparentah ku Allah ketika orang lapar dahar jak Allah kulu wala tusrif. Ketika orang haus isrob wala tusrif. Ketika orang tuduh sare etalah sesuai jeung perintah Allah asal urangna asa diperintah ku Allah usul duanana ilallah tinggal urang medek milih nu mana nek puasa bae mangga nek dahar bae mangga asana urang memilih nu dahar bae untungna mah atuh beuteung jebag usul mah henteu. Nah, puasa awam sekadar teu dahar teu nginum teu jima, raga mah teu milu puasa. Puasa khusus teu dahar teu nginum teu jima, raga milu puasa. Puasa solihin, puasa khususul khusus, golbu teu sadetik-detik acan poho ka Allah. Ieu mah puasa para anbiya. Di samping teu dahar teu nginum teu jima raga milu puasa cili mata cili irung kabeh milu puasa golbu teu dipohokeun ka Allah barang sadetik ge pohona ka Allah lamun poho ka Allah ceurik nya na mah jeung ceurikeun poho ka Allah jeung ceurikan poho ka Allah masyaallah kan kitulah tahapan-tahapan jelema berpuasa ka Allah tinggal urang di jero bulan Ramadan wayahna di samping teu dahar teu nginum teu jima raga urang pilukeun puasa TV ku urang ulah pati disetel teuing HP ulah pati diumbar teuing ubral obro aya nu teu mangpaat maksudna teu mangpaat teu mangpaat bae mangpaat ka agamaan rohani urang
Kitu keneh urang obral-obral ai teu mangpaatna ulah. Dula deuleuh urang sing hade. Ieu mah lain makin bulan puasa makin menjadi-jadi. Asal jam 5 bae euy. Ieulah. Neangan burit, caknya nama burit di teangan datang burit. Padahal mah teu di teangannya datang bae. Geus mending di imah urang maca Quran taun kamari mah urang geus bisa namatkeun sakali. Coba taun ieu mah hayang 3 kali lah, berarti 10 poe sakali, 22 kali, 30, 3 kali. Ge kurang diplot. Ah, eta ge saetik teuing lamun nyaritakeun para wali Allah mah berang sakali penting sakali tamat Quran teh. Berarti lamun 30 poe teh ya, 60 kali tamat mantep geus. Urang geus bisa dongengna doang. Kuari ge Qur'anna di mana karanya? Jan kanyahoan ieu Qur'an ya. Leungit Qur'an. Masyaallah. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi aya itu puasa instruksi tadi ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Etalah bagbaganana fikih aya urusanana hikmah wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ieulah dipake ku ahli-ahli thariqah, ahli-ahli tasawuf di luar bulan Ramadan ge mun mane nyaho oreng puasa teh istimewa. Sebab naon? Ngabersihan galbu, nyucikeun rohani sehingga urang bisa neuleuh ka Gusti Allah. Hikmahna nu paling istimewa la'allakum tattaqun, berarti urang kapanggih jeung jati diri urang, yakni urang bisa mengabdikan diri sebagai hamba anu sejati. Wayana puasa.